Bandung mah geus aya-aya deui wae mah nya tukang kue sus anu bener-bener sia melimpah ruah, bener-bener siga es krim kieu. Yang bahasa sup teh alah si Arif teh mereka juga produksi donat tuh, harga donat teh mulai dari 2000-an aja. Tong ditanyakeun geus bungkus kayak maka dia teh morosus saporosus. Nah, anu bener-bener viral nih kuat si abang ojol ge tinggal teu eureun-eureun. Ari bek teh keur aya promo oge, cuma 60 ribuan teh udah menang 6 sus jeung 10 donat. Alah si aing mah tuh bener-bener murah tuh ayeuna mah. Orang ditinggali teh alah si aing masih kue sus teh beda tinu lain, ieu mah bener-bener marunu pisan. Istighfar 50 juta kali barudak ieu teh mah ning ngonang tuh. Bener-bener beda ti kue sus dinu lain, ieu mah si eusieuna teh bener-bener siga es krim pisan, ieu mah bener-bener krim es krim atuh ah. Ya Allah mang, mang teu salah aing mah ieu sieuna ge keluarga melimpah ruah kieu, aing mah keluarga bobolokotan tak si kami oge. Komo deui nu rasa vanilana mah alah si aing mah si vanilana meni leget kieu, aing mah ni kuat kabarana he kitu tah aing masih kerimana teh. Ari bek teh da meuni penasaran atuh aku donatna ieu teh meuni loba pisan nu meuli cenah, cek si abang ojol oge ngeunah cenah ieu teh. Orang dibolowakeun teh alah si aing mah meuni ngeunah kieu barudak, meuni hipu pisan ieu donat atuh ah. Ya jeli asina teh.